Lanjut part 3. Ah, tawaka ngomong heuh, azan lah asar. Mari lah pemandangan nih. Dinas SMP Negeri 4 Geger Bitung. Iya, apa tuh? Gunung alus ningali. Si hejok ya nih. Banyak hutan. Geger itu tengah-tengah posisinya. Lewat Sukaraja jauh, lewat di jauh. Tuh. Di dia tuh macet. Jalan gitu. Hah? Ini jalan gitu. Ya, itu macet jadi itu berkelok-kelok. Dibalik lah masuk asa deket lewat di sini. Balik udah deket. Solokan anjir mantap. Jadi itu laukan. Senin aing cuti. Baik mah. Naon? Aing cuti Senin. Terus? Pengen di mana aja urang? Di mana ayo? Kopeng-kopeng. Jadi aing balik gancang gitu area gitu pura-pura aing gawe gitu ya. Atau ini tisu kayak sore kayak itu deui. Goblok. Ngomongin masuk mantog atau tolol. Jam 5 sore itu kan. Urang omongan masuk mantog mah bakal bakal ieu bakal disorot kemana. Tapi aing hoream bolak-balik jauh aja. Lu ka Cipelang gitu jauh. Tapi kering atuh kadang bisa ganti cuti Pak. HD Mart. Dua nih ngabling. Halo, tang. Aya tukang nu beureum. Halo, bye. Sebenarnya materialnya. Heeh. Cijurey. Kantor desa Cijurey. Cijurey, Cijurey, Cijurey. Honeycomb. Nah, bentur sukan teh nih geunaheun. Oh. Kalau itu gue wahangan gede ngageng-gehek, ulahnya gitu meureun ceritana mah. Kali Cileuweung keneh gunung kabari semua. Ya. Kalau barada keneh. Nya. Oh, cenah imah cari luhur aja keneh. Minum ke warung sih nang geulis. Balik di bujur. Nyepot ya. Iya. Deket di mana? Deket, di hareup belok kiri. Ya, tolong lah ada. Ya, tolong. Angkat ya, Bu. Belum. Ya, teu lulus yo. Mobil gas. Ieu nya BTS BTS teh. Orang Korea teh ieu gitu. Tawar aja. Kapan BTS tawar? Lu beli musik sok BTS joget yang ini Eropa, Korea. Nah ini enak rame nih BTS BTS nah grup Korea gitu. Drastis. Anjing. Motor mah ngalahnya apa sih curungan gitu. Seueur lain ngalenyap lah. Gimana aki aing kan? Harus ada di kan. Seueur marah. Aku saya kosong teh kadang Kang Ian. Bang Ian harinya. Anu meuli itu dijual. Itu dijual. Es krim cincau montong. Seger anjing tiris. Sudah ngerebek ya, suara radio teh ka Badi mah. Kalangan gunung. Pas angin teh begitu tuh nu beusi abis itu. Heeh. Stainless steel. Bakso mie ayam es campur es jus pop ice. Rokok sin, rokok sin teh naon? Rokok herbalnya. Ngarokok eta bakal bawa si rokok. Waduh, ini ngarokok rokok. Rokok herbal ongko, rokok biasa ongko, ngapain ongkohnya tahun tilu ya. Rokok herbal sih. Kalau pernah ada yang mungkin utah lalu bakal loba-loba nikotinan awak ini ngarokok eta. Membuang racun dalam tubuh. Melawan kejahatan dengan kejahatan teh. Berarti rokok herbal mah lain tembakau merenya. Lain herbal. Herbal pan. Yang Daun seureuh juga teh. Seraum. Seraum daun seureuh. Nah, sedikit balsam. Daun cincau. Daun herbal. Nah, mentolnya tina sere. Si kita nggak seraung ya. Tina seraung. Jadi ada pahit-pahitnya gitu. Panas tina kapol. Pantesan tuh utahnya tuh gitu ya, ada pahit. Bubuk-bubuk teh ucing. Data haseumna. Saos lawan besar. Saus. Payah. Mana teh? Oh itu tuh. Masuk. Tah dekat lampu kelap-kelip koneng. Ah iya. Itu kantor kecamatannya, atau kanan teh belok kiri, kalau itu belok kanan. Oh, Walgreens bagus. Hah? Walgreens. Goblok. Siapa lupa tokoh politik juga Brutus. Ada mirip tuh langsung kali jam berasa Walgreens anjing. Nah, tapi jam berasa komisan Walgreens. Oh, Walgreens. Tinggal diberi pomade bener jungcung sih gitu. Pomade gitu aja. Pomade aing di kamari geuleuh kadengnya. Pan aing mah Sunda meureun. Lamun nyebut pomade, pan eta mah iklan. Paling teu dibayar, di pomade gitu etana. Siapa? Haji. Peci aing gimana? Arek. Aing gua peci ngeunaan ieu mah. Ayo mungkin PC pantes nya, pantes wae meureun. Ah, mana mah Yahudi. Cuma topi hideung nu aya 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 untunan teh nih. Pet anjing, pet lagi untun kan dia. Yehova anjing. Ya saya Elhami ya anjing. Saha geura eta? Duh, di mah dilarang di urang nya. Nah, Kita asup ieu nya. teu meunang. Musuh bagi negara kita. Teuing Yahudi kan. Hah? Heuh, pan teu kerja sama jeung Israel gitu lah. Karbon gitu kasar teh. Pepanasan gitu. Ngabangun ya. Yang pelung di kurungan. Maaf. Mana? Yang pelung di kurungannya kotaknya cuma di luhur. Mana anak ini tuh? Flora dan fauna tuh geulis tuh. Atuh atuh. Yang dulu tuh mana teh sieun tuh. Karangan warung ya mas malik teh. Anjing. Ngelep anjing. Milep. Nu di Cianjur teh milep maning, tanah seksi tuh boy. Pas hujan-hujan dia nih. Milep. Milep. Tukang anjing. 14 tahun. Non tin tin. Diem. Tah hayam hayam pelung tah. Aduh, Bambang, eta mah Bambang. Yang mah tadi cak aneh. Langsung kadung. Oh, dah kok siapa teh? Sekarang di kejangkung kita. Pelung aja kemana ngencar geura ulin ngeliat tanah. Ente harus pada luhur. Cak anu bronkitis. Iya sih. Di sepatuan kudu nama siapa. Jadi suara teh alus bener teh cak aneh wah. Sok eta poe belum di luhur mah lirang. Oke ka kopro atau gitu. Aing teh kari. Eta bukan ayam pelung bisa ngorong panjang. Coba tanya ai tanya kan kanu kanu ieu ke pakar. Mau siapa percaya Google Google. YouTube YouTube tanya. Berarti kadang ada keramik tuh, berarti bukan lele keramik. Mitos. Heeh. Jadi kami ditingkat ya tolong. Aduh. Bisi megal mah ngencar dah angker hayam mah tuh. Tah, tah hayam pelung tah. Eta pelung tah ningali tiak tanah itu. Nah, ini kadangan. Jadi tadi dilepaskeun teh mah. Jadi mau dilepaskeun di sepatu lah. Jadi jika sepatu ieu teh nih sepatu naon? Wah, kita mah ngelek tanah bengik gitu. Sepatu nyelam teh lo scuba. Sepatu diving ya. Mahal belinya sampai hayam pelung itu lebat. Oh oh oh, anu kali 5 menit nih oh nanti oh sakali cak tanah geus. Padahal bengik. Bengek. Jadi kate waktu. Hayam pelung hayam aduh nah, sok spesial pengurusan nanti ini. Nah, di YouTube nih kan aya eta muncul lain conton wah ribet anjing hayam adu mah nih. Aya salah ukur diurut nih anjing diurut. Nah, ini pale. Rumahnya japati bae emang tara di pale. Pak aing mah tidak seribet oh, hayam. Nih, buntutnya buat tek tek nih, yang tek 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 tek. Kan tidak seribet hayam gitu anjing eta hayam mah digalang-galang dada tinggal cokor ya. Oh, cenah iya. Karena di awakna. Kampung namanya. Nah, gitu kan nama di Waleung. Budak sekolah eh. Sekolah agama nih balik. Terus mulai sekolah agama. Masuk lah. Di sana sini. Kalau lucu kan udah TK, udah SD nih, kalau nggak leutik nih. Tas badak kalau leutik. Heeh. Nah, iya berarti itu nih. Padahal tika ngagapuy kena jalan tas teh main badak ini panjangan tuh. Karena bujur kaplok kaplok kaplok. Buku dibawa kabeh. Kudu tulisan hijinya. Tulisan hiji. Nah, begitu bisa ke SMA we, buku teh hiji. Setahuneun. Kabeh pelajaran dirinya. Dibuka teh ngitung togel, rumus togel. Tuh aing, gas semot betul aing mah. Kabeh ge aya bukuna. Kuliah ya. Sabinder kabeh baru mata kuliah. Nah, pas kuliah buku aing hiji. Mending mana make binder kabeh mah aing mah teh hiji buku. Aya we kotak ajaib dibuka teh ku kumu di mah. Useup. Aduh, ke kampus teh asup buk berangkat ayo make boxer we hungkul tinggalkeun di ruang. Tapi lulus. Tinggalkeun we baju teh celana teh di ruang eta, ruang senat aing useup make boxer. Tapi lulus. Lulus dong kita mah. Iyalah. Kuliah mancing juga kita mah lulus. Reguler. Reguler. Sidang pun cuman sebentar. Sidang salah teori eta aing. Anjir, tadi kurangi jeung stok. Goblok. Oh, punten teori hasil sendiri sendiri teh nih. Oh, enggak apa-apa. Penting dinyatakan lulus. Ayeuna gawe nanaon ya pirang. Aduh. Mantap lah. Tinggal S2 lanjutkan. Galer lah. Aduh. S2 nya nya tugas akhir aku kumaha geura. Ya. Nya S2 aku ngembangkeun teorinya. S2 Lin? Hah? Heeh, yang disertasi. Ngembangkan teori Pak, pasti urang mah menjalankan teori ya. Heeh, ngebandingkeun lah implementasi lah gitulah. Itu dibandingkan lah. Kayak masalah ieu pakai teori ieu gitu. Nah, S2 naon? Hah? S2. S2 mah disertasi. Disertasi teh kumaha? Teu nyaho aing can S2 lagi. S3 mah nyieun teorinya. S3 tesis. Tesis teh kumaha? Profesor gitu nya. Oh, profesor penelitian lagi beda. Aing penelitian lagi. Penelitian iya we. Oh, dah orang ngabejaan. Agribisnisnya, mun jurusan agribisnisnya tentang jukut-jukut gitu kan. Kunaon jukut kawin gitu. Nah, kumaha cara kunaon ngalobaan? Kumaha cara jukut kawin? Sok. Ya, lur ya aing boga rahasia jang mau kumaha mahasiswa nu skripsi ieu mah ieu nya. Ah, asli. Lamun musim kemarau mending tong skripsi lah cuti heula we setahun. Jika musim hujan di mana-mana musim hujan pasti paralit. Jadi orang terlibat ngolah data. Jadi mana yang mau jangan rumus taroyamen musim hujan. Krik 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 krik. Ada yang seri. Ini kamu rubah pakai rumus. Ini kan nanti cek dulu sana. Yang kuesioner. Datanya kan naon nih butuh kata bawa ini. Kesannya kali ini. Terus kenapa langsung diimplementasikan kayak gini? Dirubah dulu lah datanya. Jadi kualitatif. Gimana sih ngerubahnya Pak? Ya Pak terserah. Ada tuh rumus taroyamen, ada apa? Ada pakai ada yang taroyamen, aing geus seuri teh mah taroyamen. Nu kumaha taroyamen? Aing mah data ge teu kuesioner, aing mah langsung data keuangan. Aing diakalan ku aing mikir ke setahun aing. Mana di mana eta teh? Non? Datana di mana? Itu berarti aing gitu aja. Itu di alam aneka aroma. Taruh aja. PKL itu data meunang mah tolol aja. Bukan nama ulah itu saya mah. Jangan. Oke. Ternyata lebih Lama leuwih anjir teh. Promona. Teh kena pajak urang. Aing pan pan nu maneh nu bahaya mah nu data keuangan. Pak aing mah datangna dia promosina gua dicokotna. Oh. Saya mah promosina make naon data mah make 2 ieu. Oh, aing pan sarana ge pan mengerikan aing. Jumlah halaman ge 86 lembar anjing skripsi aing mah. Termasuk katanya daftar isi. Dan dilapis 2 teh rangkap 2 nya. Ya, si aing 86 halaman. Kertas bodas ya kertas beureman. Kertas bodas dia kertas beureman deui. Heuh. Dican. Kan duit lah itu dah. Padahal aing mah mun sering kitu-kitu. Anjing fotokopian. Tai nya. Aing masih gung. Dijilid bagus di hardcover. Nu cing aing nu nyen skripsi nu aing hese gung baheula lagung edit gung. Ukur jarak ring 2-0 maksudnya aing kan bingung anjing ini kumaha sih nu kieu anjing. Anjing titik-titik eta ning non titik-titik nah tadi sih ning tadi kan pas tadi kumaha ya rumusna goblok da aing belat kana komputer nih. Ah, geus nepi lur. Ya, jaga dia. Semua saudara. Assalamualaikum. Saudara, Jokowi jeung Prabowo. Foto. Assalamualaikum lur.